Kanjeng Nabi urang diusir. Urang mencan sakumaha saking kakarak kepelepekan doang. Tuh masalah sing teger. Buntut teger paling ge nalang layung. Aduh. Ya ustad jeung kiai di lembur ya. Geus kadeuleu teu tegerna. Teu meunang diomongkeun saeutik aju ceuri. Teu meunang disinggung saeutik ku masyarakat aju leutik hate. Ya, jadi kos itu. Biasa ulah dianggap ngomongkeun ieu kage paeh sarua. Anggap angin lalu geus aing sia-sia ngan wayah ngomong ngajak bae didengekeun dek henteu. Eta prinsip kos itu. Kalau mun ku masyarakat geus kiai ulah ngomong bae geus, kami geus jenuh. Geus ulah ngomong. Ngomong teh ngan dakwah pamajikan bae sia. Adek diuk hareup. Pan masyarakat geus ngadengekeun sia. Ngadawahan sia ieu orang. Dek ngadawahan naon tuh? Ih nyandung. Aja pamajikan ge embung we. Kabur deui geus buka santri. Santri eueuh masyarakat eueuh pamajikan kabur. Ngadawahan tah deui aing. Jadi can sakumaha. Tak Kanjeng Nabi mah Gusti Allah. Haju Kanjeng Nabi ngaranna ge manusia dipentak itu tetep bae aya rasa kemanusiaan tuh pohara amat ieu pamenta. Mentak ku Gusti Allah diberi contoh Muhammad dan sakumaha sakitu mah. Yo. Faqad sa'alu Musa akbar min zalik. Umat Kanjeng Nabi Musa mah pamentana leuwih ti kitu. Da pamentana teh nya nama arina moal jahrotan. Kami mah hayang neuleuh Allah teh akan seuleuh ku mata. Anu kira-kira. Oh, jeuh cak Kanjeng Nabi can sakumaha apa? Oh, itu. Can sakumaha. Kos urang kuari boga mata teh kurang pati neuleuh. Urang neuleuh kurang. Eta teh urang tetep kudu syukuran. Ulah mungsang mangsing gas aing mah hayang goleleuh Quran kajian ku kumaha ngurang moal ku Allah ieu dipareuman dedeungan ta eta teh kudu kieu tatangga urang mah ka wauh nu belah ditu teh nya na geus kageblek jasa urang onam ka karat ge sakieu kadeuleukeun nih tuh ulah kieu mah konon tilok maca Quran geus moal maca-maca urang ari eta nu liwat digeulih kadeuleukeun mah ai Quran teh kadeuleuh ai anu salah lakun. Mun keneh masih keneh nya oge ka Quran tilok maca Quran tilok bongan teu kadeuleuh Allah oge maha uninga. Waduh hebat jasa dalilna. Haju ka Allah bae. Itu tuh sa itu urang mah Lampung putih. Itu bersih teh. Ai kanu hideung julu putih kadeuleuh. Ai huruf Quran geus teu kadeuleuh. Ya Allah. Ieu umat Kanjeng Nabi Musa baheula kitu. Tah ieu teh Kanjeng Nabi keur ngadongengkeun baheula. Supaya Kanjeng Nabi teh leuleus hate can sakumaha tuh. Ieu teh keur nyontohan umat baheula di zaman Kanjeng Nabi Musa alaihi, zaman Kanjeng Nabi Zakaria alaihi, zaman Kanjeng Nabi Isa alaihi. Kaya dicontohkan ku Gusti Allah ka Kangjeng pamenta sakitu ulah jadi pikiran Muhammad coba sejarah nu barat heula nu mantap sejarah adalah merupakan obor orang yang lupa sejarah dan tidak mengungkap sejarah tidak akan tahu akan keberhasilan di negara eta di keluarga eta di seseorang sejarah nu mantap aya hiji bahasa bahwa ucapan adalah gambaran hati. Hati adalah tempat ilmu. Di dalam ilmu adalah ada sejarah. Nyaritakeun sejarah di jero hate urang bakal kaluar kasungut mata urang lain mata ieu nu bakal leuleuh mata hate. Mata hate. Urang kuari nyaritakeun kieu di dieu ye. Bu, eta keur carita Gunung Galunggung ditu. Mata hate urang ka Tasikmalaya.
Kualina orang di imah bae ge perem di jero kamar atawa orang diuk teka deuleu Tasikmalaya ketika nyaritakeun gunung kitu Galunggung gitu mata hate urang teng ka gunung Galunggung sejarah ngaranna ketika nyaritakeun Aceh tsunami urang mah di dieu tapi mata hate urang mah teng ka Aceh tadi itu ieu sejarah urang nyaho sejarah eta kabayang tapi nu teh nyahoeun mah kejadian tsunami atuh bidung nya neuleuh naon mata ieu teh bisa neuleuh ka Aceh katu kejadian geus kaliwat mata hate ge teh nyaho lantaran teu nampung di jero hate nah ieu sejarah bodoh sejarah bakal moal nyaho kejadian naon jeung moal nyaho riwayat moal nyaho kaunggulan kahandapan jeung sajabana urang nyaritakeun we Irak jauh Indonesia ka Irak ketika invasi Amerika tah urang langsung teng mata hate urang ka ditu cepet jasa teu kudu naik perahu deui ka Irak ka ditu dor kebayang wah waktu dibombardirna ku Amerika teng sejarah urang nyaho teh kos kitu tah sejarah ketika urang nyaritakeun dah bae Sarwiti waduh sakit hati aing baheula ditolak ku Sarwiti teh kebayang teh kaya ngeracun bae aing ka Sarwiti geus kadeuleu bae di mana meuli racun na ieu eta sejarah ketika nyaritakeun Hindun aduh ada sejarah manis dengan Hindun waduh nostalgia waktu baheula aing keur ngora nya ngajakan seuri bae sia tanyana nu ngajakan seuri aing teu lah ngajakan seuri aja aya teng sejarah eta teng tuh urang teh ti mimiti hirup datang ka kuari ditampung di dieu sejarah mantak lamun urang ngomong jeung kolot anu leuwih ti 50 tahun ka ditu umurna nyana nyaritakeun kejadian Belanda kejadian Jepang nyahoeun asli sejarah nyana sok ceuri neuleuh nagara kuari beuh cenah baheula aing mah diudag-udag ku Walanda nyebutna ge lain Belanda Walanda datang ka aya na ka Walanda atuh lamun kena murti mah cara datang ka aing cara babaturan eta aing pae meureun dikersakeun bae ku Allah aing masalah mah tuh hiji di anu jeung babaturan teh tiarap dan lain sebagainya kemudian datang Bung Karno ka dieu ka Bitung ceramah terus datang ka istana terus Bung Karno anu asana deuk makmur jasa barang kuari ieu teu peduli amat nagara ka rakyat nyeri hate lantaran nyaho ka sejarah ieu sejarah tadi jero hate ieu Allah keur ngabejakeun sejarah zaman Kangjeng Nabi Musa alaihi salah ngan Kangjeng mah seakan-akan ningali dibere nyaho ku Gusti Allah teh blak inkisaf jatuh begitu dicaritakeun kejadian Kangjeng Nabi Zakaria dibunuh jeung Kangjeng Nabi Yahya blak ka ciri begitu kejadian Kangjeng Nabi Isa alaihi salam teh deuk dibunuh blak katingali Masya Allah jadi ningali nyaritakeun sorga blak sorga na kadeul nyaritakeun neraka blak neraka na kadeul tah kitu Kangjeng Nabi urang mah kuaripan lamun nyaritakeun nu teu nyaho mah lebeng mah teu nyaho urang mah nyaritakeun teu nyaho teh lebeng eta hese na urang teh kos kitu tah ieu urang nu mantap can mantep ge ibadah ka Allah teh can nyaho sejarah di jero hate sejarah tauhid teh can nyaho urang nyaritakeun Allah teh nu nyieun langit jeung nyieun bumi ngan sakitu-kitu da bae teh pernah mondok di pondok pesantren sudah 15 tahun 20 tahun teh nyaho ka sejarah tauhid kulantaran teu nyaho ka sejarah tauhid teu mantep ibadahna mantap ngaco wae Allahu Akbar Allah nu Maha Agung tapi nu kabayang teh ya inova keagungan Allah eleh ku inova teu nyaho sejarah teh bloon tah ieu bangsa beungeut nu kadieu Tuh kurang ngaji ge teh hayang nyaho sejarah lalaunan. Nu mantep nama ieu teh nyaho sejarah Gusti Allah. Sejarah Gusti Allah teh tauhid, wujud artina aya. Ayana Allah mah kidam teh artina baheula, ti heula ngan eueuh mimitina tah sejarah tah. Tah, kemudian Allah mah bako teh artina tetep ngan tetepna eueuh tung-tung. Dis awalun bila tidak wa akhirun bila intihak.
Mukhalafah lil hawadis Allah membeda jeung makhlukna. Tah terus eta kakarak TK eta. Eta begitu garana kakarak tauhid TK sama kos kitu. TK kene ngajaholkeun kos kitu teh. Lah, tambah tauhid bari lumpat sama. Encan ka jerona, encan ka eusina. Tah ieu kanu kitu bae ge pan geus teh jatuh kaburu. Ilaha gaji nu kos kitu. Terus umur genep tahun asup sekolah, genep tahun 12 tahun asup ke SMP tambah 3 tahun. Seberapa? 12 dan 13. Hah? 15 tahun asup SMA 3 tahun. Seberapa? 18 terus kuliah. Kaburu bobogohan. Malah makori bobogohan di SMP kene. Iraha nganyahokeun Allah. Mantap iraha khusuna atuh salat. Mal bisa ka jadi bobogohan. Teu percaya we aing. Cak aing teu. Henteu. Aya nu geus boga incu, loba incu mah, khusus mancan. Enggak pernah nyaho sejarah. Kumaha ieu sejarahna bumi, kumaha sejarahna langit, kumaha sejarahna malaikat, kumaha sejarahna urang, kumaha sejarahna ieu mimitina ta. Eta nu kudu marondok deui. Pondok, hese-hese maka ditu pindah ke kampung pondok habek. Aya nu parah dia teu bisa-bisa jadi pondok eta mah. Datang ke umur 70 tahun, teu nyawa kali bengkok-bengkok aja. Nah, ieu sejarah ieu. Urang da nyaritakeun Gunung Karang kabayang. Oh iya, Gunung Karang. Di Kulon aya sumur 7 di dieu. Anu hihiberan di dieu. Oh, dukun. Oh, kabayang. Gunung Santri kabayang. Urang da di dieu. Eta sejarah teh kos kitu geus. Urang bukakeun sejarah sebelum merdeka, terus sesudah merdeka kabayang. Bangsa Indonesia. Mantap. Ketika nyaritakeun Bung Karno kabayang. Luar biasa gagahna jeung hebatna Bung Karno. Percis kuari kos Gus Dur diikuti Gus Baktura langkah-langkah. Teh ge urang nyaritakeun sejarah Muhammad. Can sakumaha teh. Tempo sejarah umat Kangjeng Nabi Musa perbentangannya luar biasa. Sehingga Allah nurunkan sisa. Yani aing teh nurunkan sisa. Itu beren ka Kangjeng teh. Lantaran ku buang kawarana umat Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Nah, tidinya gunung diangkat. Nayakeun perjanjian. Perjanjian eta teh keur waktu gunung di luhur mah heueuh-heueuhan bae. Tapi ketika gunung geus dikembalikan dari ke asal, nah umat Kangjeng Nabi Musa mudar kada janjina. Baheula ge Yahudi mah kos kitu, Muhammad ulah kaget Yahudi kuari. Eta sejarah tah. Oh jeuh nya. Tah. Atuh kuari kurang dibongkar di zaman Kangjeng Nabi bege ka Kangjeng Nabi anu dakwahna make mukjizat Yahudi mah kos kitu permintaanna atuh komo di zaman SBY. Komo di zaman urang, Yahudi tengen, kalian cocodot asup Yahudi. Mana kalian cocodot? Aya televisi tepan buatan Yahudi, nu boga pan Ki Haji. Hayu itu buatan Yahudi eta. Berbagai macam-macam. Toko-toko buatan Yahudi Indomaret eta buatan Yahudi eta teh. Urang anti Amerika tapi urang nyieun toko Indomaret. Sarua jeung urang teh invest untuk menghancurkan Islam dengan Indomaret. Dengan Alfamart, matak sejarah keke aya Indomaret kumaha aya sejarahna. Keke aya Alfamart kumaha aya sejarahna. Keke heulanan, aya Multi kumaha sejarahna. Satu sisi orang benci terhadap Amerika, di sisi lain orang ngedukung melalui produk-produk manehanana dan perkumpulan manehanana. Kotak pasang. Iya, sejarah ngaranna. Kok Irak sampai ke perang dengan Amerika? Di dalamnya Gus Dur mendandatangani siap perang Irak. Gus Dur mendandatangani 10 visi ayah di situ. Salah satunya Gus Dur perang ke Irak. Bukan untuk Irak, untuk seluruh negara. Tanpa diperangkan Amerika ongkang-ongkang. Sedot kekuatan Amerika. Tidak ada lawan kedua selain Irak. Setelah Irak, Iran. Setelah Iran, negara Yaman. Perangkan. Eta teh lain lalagan. Dah diperangkan. Merosot kuari. Berapa produk Amerika? Gulung tikar. Jual ke
Korea, jual ke Jepang, jual ke negara lain. Kuari 10 tahun ge can puguh terangkat negara Amerika. Tuh otak Gus Dur. Dek mengangkat Indonesia mual keangkat tanpa Amerika dilumpuhkeun. Gemata Iran nang tangan bae. Hayu perang jeung aing. Hayu jeung aing bukan untuk sekedar negara Iran, tapi Indonesia, Malaysia dan negara-negara lain supaya terangkat. Amerika ulah terlalu ongkang-ongkang. Otak pasang kunaon haju urang nyieun Alfamart atau goblok. Otak pasang sejarah. Tah aya naon ieu di nu mantap kula mah haram teh multi teh. Sudah di Jakarta mah kiai, udang-udangna gedean 2 kali bakul teh jawan sejarah teh budak. Cenah di Bandung mah ja ieu teh tokoh supi teh podol sewo. Teh nyahoan sejarah satu sisi urang nyarekanan Amerika, satu sisi urang hayuh ngadukung modal ke Amerika. Teh nyahoan teh mah pasti. Dak Gus Dur mah perang kaki 5 supaya maju lagi kaki 5. Ingat cek orang. Kaki 5 kok dimajukan deh. Ini negara Indonesia. Enggak usah pakai Indomaret yang Alfamart. Oh Gus Dur ngomong kok gitu. Itu nyahun jerona. Ketika dibuka. Tak jauh. Nanti kita kain yang ngarang lagi. Aku siap. Tapi lamun dek ngangkat negara teh kumaha carana. Pan main catur ge kos itu. Ih kuda dek dikadiekeun dek mere lewat mana ye. Oh kadi kuncung supaya liwat dek ngahajar mana ya. Pan sia osok eta main kos kitu. Tepakeun di negara tuh. Doh. Supaya raja jeung patih salamet minimal bisa nyerang ka ditu atau minimal bisa bertahan mau nyerang mah. Nah ieu teh di negara kos kitu moal bisa Indonesia lepas dari kungkungan Amerika. Lamun Amerika teh dihancurkeun mata bos ka Israel heula. Naon eta? Kuda-kuda supaya keluar dari Amerika kita sudah punya pegangan untuk ekonomi Timur Tengah melalui Israel. Mun kamari diayukeun negara urang kuari mantep lain sakadar mantap tapi mantap. Teka tuturkeun ku urang. Geus kajen tah mah ngan ieu keur carita sejarah. Itu keur carita sejarah, tah kitu sejarahna. Nu mantap kunaon atuh kita Irak diperangkeun gitu, bukan untuk negara Irak sendiri. Negara yang lain supaya terangkat untuk menghancurkan Amerika tidak ada negara kedua kecuali Irak. Kedua, Iran. Kuari terus lain jangan nang tangan. Jalan ieu embung, jalan ieu embung. Naon sababna? Supaya perang. Amerika can siapeun. Geus hayu ieu perang, hayu perang. Hayu rakyat teh geus hayu. Terus aing mah geus boga ieu bom anu diluncurkeun datang ke Amerika sia boga naon hayu. Terus bae kitu-kitu ku Iran teh lain jang Iran. Iran mah geus makmur. Iran mah geus gagah. Tetapi negara nu ngekor baik ekonomina maupun agamana supaya terangkat kumaha hancurkeun Amerika. Tak eta kos kitu tah. Lu eta ge udah ieu asal diajak demo kajakan siapa tah. Dekat demo naon. Jauh apa digaji ku Amerika. Wah, ieu mah nyaritakeun sejarah. Tah. Urang dah nyaritakeun Irak. Oh, nyaho sejarah luar biasa. Nyaritakeun Iran. Dah nyaho. Lu mantap muludan bacakeun sejarah Kangjeng Nabi atuh. Supaya urang nyaho keagungan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh anti dunia atuh kunaon? Eta panitiana perebut berkat. Teu nyaho sejarah. Teu nyaho sejarah Kangjeng Nabi nanu ditawaran Jabal Gubes di anti Gunung Uhud supaya jadi mak Kangjeng Nabi anti agung luar biasa. Agungna diagungkeun ku Gusti Allah, lain diagungkeun ku manusia. Ku Gusti Allah, manusia ikut mengagungkan karena Allah mengagungkan Kangjeng Nabi. Tapi ternyata keagungan Kangjeng Nabi teh alim pudan ku berkah cau Ambon jeruk sesa muludan perebut. Eta teh kiai. Atuh komo lain kiai mah. Aya nu tos muludan silih batok. Sejarah. Aduh, Gusti Allah, sejarah. Baca sejarah. Nu maca ieu pondok pesantren dipertahankeun geus kudu nyaho sejarah. Anu teu nyaho sejarah modernkeun, teu nyaho sejarah. Anu nyaho kana sejarah pondok pesantren lain anti modern. Ukuran sistem silakan dimodernkeun.
Pakai kelas 1, 2, 3, sanawiyah dan aliyah. Eta mah sistem. Tapi kesalahanana, kemudian dirombak sama nyaho sejarah. Tokos dekar robah undang-undang Pancasila. Waduh, perang lantaran sejarahna baheula menang saha. Tah, mata bacakeun sejarah bangsa Indonesia teh ka umat kumaha ye. Mata baheula mah ngeunaheun asal Agustus we nyaritakeun perjuangan Indonesia ku 5 Agustus. Atuh sia-sia. Lurah teu peduli, camat teu peduli, bupati teu peduli, jana-jana bae. Geus teu karasa ku masyarakat ieu 17 Agustus sanaon. Teu nyahoeun. Teu karasa carita sejarah teh etik-etik acan. Tah ieu geus lengah urang dikaburti. Nah, ieu kuari urang nyaritakeun sejarah baheula nasihat yang Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad cek Allah. Ya, anu kemarin canggih anu luar biasa dibacakeun. Bari di luhur gunung, artina gunung tadi angkat supaya sadar. Ulang lauk satu, ya. Tapi ternyata gunung dibalikeun deui ke tempatna, nyana hudar janji. Nah, setelah hudar janji kumaha? Bagaimana qadhihim saqahum wa kufrihim bi ayatillah. Maka ku sebab eta Yahudi barang heula teh bapak-bapak Yahudi nu kuari Muhammad mentak aba. Baheula bapak moyangna teh udar kana perjanjian. Sakumaha nu dijanjikeun kamari teh kita asup dong kok endahan ngesot ngahina. Kita ulah ngalalauk, poe Sabtu endahan ngalalauk. Kita ngahormat ka Rasulna endangan ngaistihza di berbagai perjanjian kunyana diudar alah. Tuh nanaonan tawa perjanjian eta mah geus urang laksanakeun bae. Naon sakahayang urang tidak menepati janji. Babima naqdihim kusebabnya nak kita menepati janji. Mudar kana perjanjian dibuang la'annahum Allah ngalaknat wa jallallahu Allah ngahinakeun disiksa ku Gusti Allah. Di mana siksana? Nu kamari teh fa akhazatkumus sa'iqatu bizul. Mihim datang sono di langit. Gledek cing cileger. Iyalah fa akhazatkumus sa'iqatu eta teh henteu sembarangan Allah nurunkeun siksa. Lamun umatna bisa buang kawarah jasa. Moal disunamikeun ku Gusti Allah lamun can buang kawarah jasa. Moal digempakeun ku Allah di Padang mun can buang kawarah. Moal dibanjirkeun Jakarta lamun can buang kawarah. Moal dilapidokeun ku Gusti Allah lamun can buang kawarah. Moal dioyang-oyang Banten lamun ku Allah can buang kawarah jasa manusia. Ieu ku buang kawarahna geus teu gadege kana nasihat-nasihat kiai Al-Qur'anul Karim. Bahkan kiai lagi nasihat deui sakompet kabeh jeung pamarentah. Taul kabeh jeung masyarakat taul kabeh. Kabeh ieu mah kiaina, pamarentahna, masyarakat. Ya Allah, uai dinasehat. Sudami. Ngadep terhati. Tuh, kuaing goyangkeun. Memeh goyang itu inuleuh. Tah eta kos kitu. Ieu baheula terus berjanji datang ka kuari. Asal tidak menepati janji awas. Ya Allah janji ya. Nah, kredit haram, kredit model kos kitu ba. Anu terakur di mana-mana kes. Jeung tempo terakur. Tah eta bahaya. Ya, baheula teh barang kuari kiai nang hayu tunggu cak Allah. Tunggu. Ini anu kumalandang di bumi teh ieu motor kreditan, mobil kreditan, sistem kredit anu haram. Cak Allah emang bumi aing teu ngomong teu laporan ka aing. Walaupun tanpa dilaporkeun ku bumi ge aing mah geus nyaho. Nah ieu mah berdasarkeun laporan bumi. Cak bumi Gusti abdi ditumpahkan ku kreditan malun. Bumi laporan. Panas. Nah ieu tunggu tanggal mainna. Mimiti di Cikupa heula. Terus ke pasar Kemis belah ditu setik. Terus ke Sepatan, Cilongok aman. Masya Allah. Mila fabimana qadihim misaqahum ini. Wa kufrihim bi ayatillah. Kalupur Yahudi nu bara heula teh.
Nu kuari teruskeun ku anak incuna kalumpur ka ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Kejadian Kangjeng Nabi Musa ngasupkeun leungeun ka dia sak sebagai mukjizat jadi herang jeung sang teu percaya. Kemudian tongkat Kangjeng Nabi Musa dialungkeun jadi orai, mukjizat anu luar biasa teu percaya. Tongkat Kangjeng Nabi Musa ditakolkeun kana batu muncar cair teu percaya. Tongkat Kangjeng Nabi Musa dikalautkeun jadi 12 jalan tol teu percaya jeung berbagai deui eta mukjizat nyana teu percaya. Ulah teu percaya kana seluruh mukjizat, satu mukjizat teu percaya. Kufur. Karua kuari ge mukjizat Kangjeng Nabi luar biasa. Di antara mukjizat paling istimewa Al-Qur'anul Karim. Kudu penuh anu aya dina Al-Qur'an urang percaya. Ulah sakabeh Al-Qur'an teu percaya. Satu ayat terpercaya kufur. Tengah laksanakan kuari mah karena ayat Al-Quran. Ngomong lagi sudah tidak relevan lagi Quran diterapkan di akhir zaman. Masya Allah. Mun deket ulah kudu bapak aing heula ti heula. Mun kaukur ku aing dicawok, mun teu kaukur lobak. Masya Allah sangeunahna bae ngaromong teh teh. Wa kufrihim bi ayatillah. Eta di zaman Kangjeng Nabi Musa. Di zaman Kangjeng Nabi Zakaria jeung Yahya. Allah mere gambaran sejarah ke Kangjeng Nabi supaya teger hati Kangjeng Nabi. Kakara sakitu ku umat Malik Muhammad ulah boya teu baheula. Wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqq. Baheula nabi dibunuh, dipencit. Nabi Zakaria Nabi Yahya dipencit. Maneh kan sakumaha Muhammad. Bangka warasna umat Kangjeng Nabi Yahya baheula sampai ngabunuh Nabi Nabah. Pohara jasa Pak. Wi cek Kangjeng Nabi jaheulnya. Nah, kuari wa qaulihi. Jeung ucapan anak incu Yahudi. Lin Nabi ka Kangjeng Nabi kuari nya ngomongna qulubuna wal. Nu baheula kos kitu nu kuari ngomong kieu ka Kangjeng Muhammad ulah loba omong lantaran teu bisa ngabuktikeun ngiriman surat Allah. Kami mah geus teu hayang ngadenge qulubuna wal. Hate kami geus tertutup geus moal daek narima kana piwuruk jeung wejangan anjeun Muhammad. Geus ulah loba ngabacot anjeun Muhammad kami geus teu narima qulubuna wal. Eta pan ngomong teh kira-kira. Batak kuadi teruskan. Ya itu Al-Quran ini. Qulubuna gulf. Hati kami tertutup. Lumatak golok eta tertutup. Tertutup. Eta Al-Quran ini. Qulubuna gulf. Dina Al-Quran. Hati kami tertutup. Teu bisa nampung piwuruh. Teu bisa nerima ucapan anjeun Muhammad. Ulah loba omong, ulah loba ngabacot maneh Muhammad. Kami geus tertutup sama sekali. Golok. Diterusin bari golok-golok tertutup lumayan nage atau tertutup. Mentak Nasruddin jadi modar karena tertutup. Diungkap kembali bari. Capek nyaritakeun Indonesia mendingan orang ngaji bae. Turun-turunna demo terus-terusan. Moal kebal demo bakal ratusan ribu masyarakat. Lain lalagaan ya mah. Aya naon gitu. Wallahu a'lam geus kieu bae. Geus kieu bae mantak. Ya, nasehat eta ge. Presiden tah di demo ku ala. Lantak kapoharaan eta kudu jadi itibat kakarak di demo kuno kolot ulah goyah. Urang kawin nu kolot ngademo ka nu ngora. Eta teh ulah haju leutik hate. Presiden bage ku puluhan ribu. Omaing kakarak ku sawurang. Ya, sakawe teh memagahan ku kitu cenah kiai. Magahan bener aing mah. Di demo. Masya Allah. Tuh bang kawan mantap Kangjeng Nabi. Reda hatena. Bahkan bal taba'allahu alaiha bikufrihim. Balik Allah parantos ngecap. Parantos ditempel. Ke hati-hati para Yahudi. Anak inci nubarahulah nukuari jadi Yahudi. Disempel ku Gusti Allah. Setelah ditempel eta kan geus bisa digaguh-gugat. Surat lamun geus ditempel tepok geus bisa digaguh-gugat. Diajukeun ke meja hijau ge kuat lantaran geus ditempel.
hate Yahudi ge stempel ku Gusti Allah mantap la yu'minuna illa qalila lantaran geus stempel diceplok ku Gusti Allah atuh teu darek iman ka karasulan Kangjeng Nabi ka mukjizat Kangjeng Nabi illa qalila kecuali saeutik nu iman lolobana mah teu ariman bae terus para rindah baheula waktu digempur ku Kangjeng Nabi di Madinah pindahlah ke Mesir, pindahlah ke Yordan, pindahlah ke Amerika, berkembang biak terus Yahudi keturunan terus eta teh terus benci terhadap Kangjeng Nabi, benci terhadap terus perjuangan Kangjeng Nabi, benci terhadap ulama-ulama nu ayeuna terus bae urang benci ka Yahudi benci ka urang, moal eureun-eureun pertikaian sampai akhir kiamat. Terus bae tinggal kumaha kakuatanana ulah memperhitungkeun menang jeung eleh. Tapi nu diperhitungkan datang ke mana? Anjing berjuang. Eleh jeung menang. Ayat tulisanana ti Gusti Allah. Tapi berjuangna geus datang ka mana? Sakitu bae. Teu disuprih eleh jeung menang nama. Lantaran eleh Bogor surga. Menang jaya jaba surga. Tapi lain eta perjuanganana nu dideuleuh. Urang memperjuangkeun agama di tahun 2010 geus datang ka mana? Melalui pondok pesantren geus datang ka mana? Melalui aktivitas kurang sebagai aktivis geus datang ke mana? Geus melalui naon-naon sementara misionaris Amerika teh ka urang anu luar biasa. Utusan-utusanana telah terketahui ieu teh kuari setelah aya buku-buku jeung kitab-kitab di Amerika. Lolos ke Indonesia terketahui banyaknya orang yang memperjuangkan Kristen di negeri tercinta orang. Bumi pertiwi Indonesia. Sengaja jalan ngacak Islam yang ada di Indonesia. Dengan cara wahabikeun, syiakeun, palsu. Kemudian kabeladiana terus Kristen. Kurang supaya bentrok. Melalui partai, melalui organisasi, melalui perorangan, melalui usaha. Jika lemah. Nah iyalah. Pembuatan sarana-sarana agama ibadah Kristen terus muncul. Kurang datang ke mana berjuang. Disupri teh sakitu doang. Masya Allah. Qulubuna ghulf bal taba Allahu 'alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalil. Mana dia yang contoh Kangjeng Nabi? Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan 'azima. Muhammad eta tadi sejarah umat Kangjeng Nabi Musa. Eta tadi sejarah umat Kangjeng Nabi Zakaria Yahya. Nah, kuari kos kitu tah di umat anjeun. Coba tingali deui sejarah umat Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Di zaman Kangjeng Nabi Isa apakah eta umat-umatna teh raresepeun ka Kangjeng Nabi Isa sarua inkar kufur kana karasulan Kangjeng Nabi Isa alaihi wa bi kufrihim jeung ku kufurna umat-umat Kangjeng Nabi Isa Nasrani tadi Yahudi kuari Nasrani anu harita teh Nasrani mah agama nu bener Yahudi nu tinggalin baheula agama Yahudi nu bener setelah aya Kangjeng Nabi Isa Nasrani agama teh penolong Kangjeng Nabi Isa alaihissalam berjumlah 40 saleh 10 anu luar biasa Nasrani Hawariyin anu kelompokna. Nah Yahudi geus tinggalin zaman gantilah ku Nasrani di zaman Nasrani harita Yahudi nyelusuk ngahihileran supaya ulah percaya kana karasulan Kangjeng Nabi Isa alaihi di zaman urang kuari Nasrani geus tinggalin ieu kuari agamana agama sejati hanif agama Islam. Jadi di situ di zaman Kangjeng Nabi Musa Yahudi, zaman Kangjeng Nabi Isa Nasrani, zaman Kangjeng Nabi urang kuari kitabna Al-Qur'anul Karim agamana agama nu hanif innama bu'itsu bil hanifiyati sahma kula diutus ka Kangjeng Nabi ka alam dunia ieu mawa agama nu hanif anu murah anu selalu akur gampang hampang di bawana hanif bu'itsu bil hanifiyati sahma
Ulah diutus ke alam dunia mawa agama anu selalu akur, nu bodoh sakieu ukuranana, nu rada pinter sakieu ukuranana, nu pinter sekali sakieu ukuranana supaya kabawa ku kabehan. Hanif di mana bae ayana, wudu aya cai ku cai eueuh cai atuh ku lebu mah atuh geus bae deuk kana tembok mangga deuk henteu ku ganggu masalah. Babari jasa bil hanifiyati sama urang salat mun bisa nangtung teu bisa nangtung diuk teu bisa bare diuk ngedeng teu bisa lari ngedeng makicap teu bisa bare kicap kubur hanif bil hanifiyati sama babari jasa bisa urang kawin opat teu bisa mah tilu teu bisa tilu hiji dua teu bisa dua hiji ge kandak terus teu kudu kawin hanif daripada riweuh boga pamajikan, ibadah tenang dan lain sebagainya. Gas, ayo mal boga pamajikan, masalah. Masalah. Dirina masalah, nu dihandap bermasalah. Aduh, Masya Allah. Tuh, wa bi kufrihim kubur ka Kanjeng Nabi. Mana deh? Sekira-kira ya tuduhanana. Wa qaulihim mala Maryam butanan azima ucapan-ucapan kaum Yahudi saat eta teh nganggap Kangjeng Nabi Siti Maryam teh adalah pezina. Coba. Siti Maryam teh anu ku Allah diagungkeun, ku Allah diluhurkeun sehingga paling suci manusia adalah Siti Maryam. Tapi begitu boga anak aran Kangjeng Nabi Isa menang langsung ti Allah melalui malaikat Jibril. Kumaha teh kaumna buhtanan azim bohong Maryam kudu teu zina. Dituding ku kaumna usir Maryam, zina Maryam teh. Padahal di kitab Taurat geus dijelaskeun bakal aya hiji manusia ngaranna Maryam. Engke manehanana bakal boga anak tanpa bapa. Sebagaimana baheula Adam teu boga indung jeung teu boga bapa. Engke bakal aya hiji manusia wanita. Nah iya tuh boga salaki boga anak, geus anak nangarana Isa, nyana ba boga emak teh boga bapak. Geus dijelaskeun tapi tetep bae. Maryam buhtanan azima. Wah, pezina kelas kakap sama. Kita make azima pan pohara. Tak ieu tuduhan-tuduhan kitu bana teh nyerina meureun ka Siti Maryam da teu melakukeun. Cak Kanjeng Nabi Isa alaihi salam teh mah aing teh dianggap zina padahal mah manusia anu suci betapa sakitna beureun Kanjeng Nabi Isa. Kemudian Kanjeng Nabi Isa geus teh dianggap rasul lantaran anak zina, mana teh nyerina beureun Kanjeng Nabi Isa. Tapi terus bae Kanjeng Nabi Isa dakwah tak Muhammad kakarak permintaan sakitu ulah kindir teruskeun dakwah baheula deuleu sejarah. Umat Kanjeng Nabi Musa, umat Kanjeng Nabi Musa, umat Kanjeng Nabi Yahya, umat Kanjeng Zakaria, umat Kanjeng Nabi Aisyah, kos itu, maneh kakarak sakitu cancak umat. Tenang Kanjeng Nabi. Kalem, mutak urang ge muka sejarah Indonesia. Urang mah sakitan sakumaha. Kakarak hese dahar ge tapi tetep bae dahar. Bahkan daharna teh utuh sangu. Coba nengok ke belakang, gur-gur dah. Beas lagi geus bau campur ku jago hijikeun. Di daharna geus teu jeung lalau-lalau atuh. Urang mah sakieu makmur luar biasa. Ceng, ibadah ka Allah anu cenah dahar teh jeung nanaon ya sangu. Abah mah baheula jeung gur-gur ngan jeung daging. Ya cak anak. Siapa teh jeung nanaon ge jeung sangu. Ai mah gur-gur ngan jeung. Ulah kitu waktu mah sejarah mah mah. Ieu mah keur carita tah. Buka sejarah Indonesia coba bahas. Ja urang ge kabehan ieu ai maca buku macan pugu, maca buku Indonesia ja urang mah sakola henteu pan. Maca buku henteu, tapi urang ngadenge ti kolot urang baheula, urang sok ieu bae mah urang baheula dongeng nagara ieu urang. Dongeng baheula murti, dongeng baheula ngeli, dongeng baheula dongeng teh urang teh pan langsung ti abah urang. Urang ngadenge dongeng ti bapak kolot urang, bo jakos kitu nyaritakeun Belanda asup ka imah nyaritakeun Jepang dan lain sebagainya. Atuh otentikan urang dibandingkeun jeung dina buku mangan ai di buku mah ai urang mah teu terangkum sa Indonesia. Ngan urang mah boga sejarah teh sa urang lor sadesa dirina doang, tapi teu cukup sakitu ge. Encan melihat secara nasional ngan saukur dirina kos kitu tah baheula. Coba makolot urang lamun carita Belanda di ditu di Tangerang ka dieu dudu tah
Di mana? Di Gelam aya Kita Maun di dinya. Jelema titah ngareli ka dieu ka Cilongok. Atuh kunaon jalan cadas Belanda datang di titah ngeli terus ka santri tanu mantak di kampung santri mah teu kadatangan Belanda. Tempat ngeli datang ka kuari asal lu di dieu ditarekan kuno kolot lumpat ka santri. Ya teh baheula sejarah tah. Datang di santri mah asal aya nu luga geus. Ka mana ya? Dari ka mana? Ya teu di dieu bae cek cenah. Kawin kan kawin. Boga di seperti itu. Boga duit dengan 200 kawin. Santri sebab baheulana teu kadatangan Belanda. Penyumputan baheula lagi. Tanyakeun ge ka urang santri. Nyaho sejarah nyaho mendak kurang mamana datang ka dinya ka santri, aduh kawin di dinya. Nyumput eta ngaranna. Tinu kolot. Baheula nyumput di Belanda, kuari nyumput di anak incu. Oh masalah. Ya apa sejarah kabuka kabeh ieu. Tuh ieu maka dia asup Belanda. Dan aya Kita Maun di dinya. Masya Allah di dia aya Abah Haji. Urang Cilongok kabeh lumpat ka di Abah Haji. Aya naon? Belanda datang. Cak Abah Haji asup ka kolong meja. Aduh, asup ka kolong meja. Kabeh. Jelema puluhan bahkan ratus asup ka kolong meja sakumaha mejana sih. Tapi asup ka kolong meja kan model eta. Ajinya nana di harapan meja. Belanda datang kadinya. Tidak ada orang di sini. Mana orang tadi masuk ke sini. Tapi tidak ada. Padahal nyana ngajedog. Dirinya teka dulu ke Belanda. Balik ke Belanda. Tidak ada orang. Cabut. Berangkat Belanda. Lu di kolong meja. Ini sih keluar baju. Kalau lah tuh. Kadangnya gue sejarah dulu. Orang muru dulu. 5 pilu. Asup ke kolong meja. Eta sejarah karena betapa hebat berarti Abah Haji eta ilmuna. Atur kurang kumaha teh hebat aja nama digedor di dia ku pamalingan. Pamalinganna urang ketos. Anak buah urang ketos. Urang ketos teh aya pamalingan pohara di ketos ya. Datang ka kuari pamalingan di ketos aya bae. Lain omong kosong urang. Sejarah ya sejarah. Sejarah di ketos teh aya pamalingan datang ka kuari kahos ka luar biasa. Ese di beunangkeunana. Datang ka kuari. Sebab baheulana imah Abah Haji di dieu. Gasir. Arah supan baheula mah gasir disebutna, digali. Badak digali atuh imana pondasian pan. Sepira kayu, kuari mah ngagasir kumaha nya na, ngabadung batu kalinya na. Abah Haji udah geuning si budak ngagasir ieu mah aing ngomanian ceknya teh. Jaun aing kosok terang ban ceknya teh. Geus bae ku jana dibacaan Bismillahirrahmanirrahim. Abu Sorihim bisawah. Terus dibacakeun mesti ditiru ku kabeh. Ditiukeun harees kabeh. Gasir tilu hees kabeh. Geus antep geus. Isuk-isuk goreng sangu ka Mah Haji. Goreng sangu tiluan. Aya 1 tiluaneun. Goreng sangu Mah Haji teh jang sapi. Kamu urang. Ye jaheuh. Udang Bapak aja, udang. Udang. Guys, lalu bawa ngomong tak, goreng sangu udah harus. Kurang kaburangan, urang ngomong kaburangan. Sangu lah. Waktu gak harus goreng sangu ke cilak-cilik bareng banget nyana. Dipaksa kita gak harus goreng sangu, beres minum tak rokok. Enggak rokok ditanya. Orang mana sih ya? Aduh, ketos. Tuh. Batak pulang kadenge aya di kotos aya pamalingan kaos. Saya mah nyaho sejarah nanti baheula. Oh, tanajan lain urang ketos, cicing di ketos, eta ge sarua bae. Oh, aya bahan lain laporan urang ketos ka aing ge. Tah eta pas kitu. Sejarah eta jago jasa ilmu. Aya deui. Pan Abah Haji boga tangkal, waluh gede, kukuk waluh subur di wetan teh. Aya pamalingan geuning. Wah, ilmu Abah Haji, paling maju. Kieu bae. Ti jam 12 datang ka jam 9 kieu. Ditaranya ge kuno ka kebodoi keur naon? Kieu bae. Kan laporan mah Abah Haji itu jelema kieu bae. Di mana? Itu di kebon kukuk waluh yang kieu bae. Nu bener sih ya, bener teangeun ka ditu. Heuy, keur naon sia? Udangnya. Eta pas kitu teh pohara jasa. Ilmu du baraheula, masyaallah. Ibadah
Pokos dalang baheula emang teu ibadahna gagah jasa dalang baheula mah emang nu kuari gitu. Dalang teh pake hiburan baheula mah dakwah dalang teh. Lantaran ilmu dalang teh ti waliullah Raden Patak baheula nyiptakeun ku kitu Sunan Kalijaga. Kemudian kadieuna terus dadal mimitina mau wayang beber, kemudian wayang kulit, kemudian wayang golek. Tak eta ngawayang golek teh kudu tapak heula. Lumantat baheula aya jelema nu maling dalang bapakna. Di penta dek gitu kan dek manggung. Hayang Arjuna ulah cek bapana, tapi terus bae nya maling. Tah begitu dikaluarkeun Arjuna, tak turun deui. Kieu bae Arjuna. Cek masyarakat eta angel amat Arjuna. Bisa turun deui. Bisa kieu bae Arjuna atuh datangkan subuh kieu bae. Bebeja kaki atuh kudaon dibawa eta Arjuna datang bapak kolaga dicabut koplak eta Arjuna sing hade asal teu salin-salin eta Arjuna sing hade. Ieu urang nyaritakeun sejarah jeung kadalang-dalang. Masyaallah mana deui wa qaulihim inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam Rasulullah. Jeung ucapan-ucapan Yahudi baheula ngucap manehna bari sombong inna qatalna kami kabehan anu ngabunuh al-Masih yakni Isa kanjeng Nabi Isa bin Maryam anu nyana nyaritakeun Rasul Allah bang dibunuh ku urang. Oke, sejarah Nabi hareup caritakeun pembunuhan Kangjeng Nabi Isa ieu mangan sakadar sekilas sejarah supaya Kangjeng Nabi teh bunga. Emang kumaha? Kangjeng Nabi Isa teh dakwah terus bae teu boga euntaneus sajengka-jengkal acan Kangjeng Nabi Isa alaihi salam Ruhul Qudus teh teu boga dakwah sakecap nyata. Akmahal abrasa wal akmaha. Oh, nyana bisa kitu nyageurkeun nu buta usap langsung bentak. Anu lepra usap langsung cageur. Anu nyeri batang dan lain sebagainya. Ilmu kedokteran anu mahir Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Datang ke jelema anu di dalam kubur diudahkeun supaya KTG maca syahadatna. Baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa rasulullah. Asyhadu deui tetep umat masih teu percaya bahwa Kangjeng Nabi Isa rasul. Tah Muhammad ulah kaget kakarek sakitu mah tuh umat Kangjeng Nabi Isa bayangkeun. Susah teu boga naon alabatan anjeun tetep bae dibohongkeun ku umatna. Ya kesimpulan ke dihareup bakal carita Kangjeng Nabi Isa mah ieu mah sekilas bae Kangjeng Nabi Isa keputusan Yahudi bodoh. Di mana Isa ayana? Tuh di tempat ibadah dia itu. Ya, berangkat ke 10-an. 10. Berarti 10 jeung Kangjeng Nabi Isa sabaraha? 11. Tewak. Begitu ditewak dibunuh Kangjeng Nabi Isa diangkat ku Gusti Allah ka luhur langit ka tempat ridho Allah. Terbunuhlah di dinya jelema anu disarupakeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Isa. Beungeut takur jeung Kangjeng Nabi Isa geuleuannyana awak nama lain. Dianggap eta teh Isa, dianggapna Isa. Tapi nya agak bingung. Ieu sebenarnya Isa lain sih. Emang kunaon gitu? Ai beungeut Isa, ai awak lain ya. Asana lain. Isa lain. Isa kajeun kukumaha ge. Tapi pan kieu, anu di jero eta sabaraha? 10. Berarti jeung Isa sabaraha? 11. Para sih 9. Ya 9 ieu kudu mah 10. Isa terbunuh kudu 10. Ieu mah 9. Isa na ka mana jeung nu dibunuh ieu saha? Bingung nya teh eta. Eta secakaol bala kitu. Cakal mah untit Isa, untit diuntit ku salah saurang ngaranna Yahuda. Tah saeusna diuntit tah. Waktu anu pas boluh. Begitu diasup ku jelema dibunuh seseorang Kangjeng Nabi Isa diangkat ku Gusti Allah nu aya eta eueuh sasaha deui kecuali Isa di jero eta teh. Dibunuh, setelah dibunuh ditanyakeun ai nu nguntit Isa na mana? Lamun Isa terbunuh nu nguntit Isa na mana ieu? Atuh berarti Isa na ka mana? Lamun Isa nu nguntit mana? Pokona Isa lain, ceuk sakawal lain, ceuk jaruma ieu Isa, ceuk sakawal lain. Da ieu versina datang ka aya 4.
Urusan pembunuhan Isa, penyaliban Isa, aya 4 versi. Diharap engke bakal diceritakeun panjangna. Ieu mah sakadar sejarah doang heula. Mata ke ngajina ulah pereu. Jeung ulah pre-pre lamun hayang nyaho mah. Ieu mah ngabesan pre. Nyaho. Eleh ku ngabesan, masalah sih. Tuh, iya sejarah tak. Diwasake pacekcok. Wa ma qatalu wa ma salabu walakin subbiha lahum. Wa ma qatalu Yahudi teu bunuh ka Kangjeng Nabi Isa. Wa ma salabu teu nyalib Yahudi ka Kangjeng Nabi Isa anu asli. Walakin subbiha lahum, tetapi na Allah nyarupakeun hiji manusia cek sakola ngaran Yahuda disarupakeun model Kangjeng Nabi Isa. Ai Kangjeng Nabi Isa nama teu dibunuh tuh di Al-Qur'an kos kitu. Bohong, Isa terbunuh teh. Qur'an tak walakin subbiha lahum. Besi aya nu dakwah ngadakwakeun Isa dibunuh, Isa